Sampurasun baraya sadaya lujeng wayah ieu tos ngaropi teh acan kopi hideung anu jeung ngebual teh geuningan kopi hideung di sarangan ku udud ya mangga rokona manaon wae menghilangkan rasa kantuk rasa gambut gundah gulana kopi hideung awas pisan nya musim hujan panon tunduh jadi bengras sanajan teu boga beas panon ge ngadadak awas alatan kopi sagelas udud ukur rokok tilas panon burem jadi awas leungit jangar komo was-was alatan kopi sagelas kopi hideung digulaan sanajan menang mentaan udud linting dilemetan aspak pinuh dikorehan kopi hideung diregotan sagelasna ku kabehan keur susah pasti ngalaman nganggur eueuh ngagawean aduh dihideung digulaan sakedik gulana mah nya ngan wayah namun lamun kopi saregotna ewang lama nikmatna kopi hideung panon tunduh jadi bengras sanajan teu boga beas panon ge ngadadak awas alatan kopi sagelas aduh udud ukur rokok tilas panon burem jadi awas leungit jangar komo was-was alatan kopi sagelas kopi hideung digulaan sanajan menang mentaan udud linting dilemetan asbak pinuh dikorehan kopi hideung diregotan sagelasna kutiluan tersusah pasti ngalaman nganggur eueuh pagawean alah kopi sagelas kutiluan teh geuningan serbut ewang aduh tapi dah nikmat we karasana teh ududna rokok tilas dengan roti panon tunduh jadi bengras sanajan teu boga beas panon ge ngadadak awas alatan kopi sagelas udud ukur rokok
Sanajan menang mentaan kudu linting dilemetan asbab inu dikorehan kopi hideung diregotan sagelasna kutiluan keur susah